Ari nu ngaranna kolot mah geus teu kudu ditaroskeun deui dina masalah kanyaahna kanu jadi anak. Tapi dina danget ayeuna mah hoyong naros teu kurang teu leuwih kanu jadi budak. Ngan saukur hayang naros. Pernah teu hidup nalika meunang kabungah inget ka emak. Ujang, Neng, anu dipikanya aku emak. Pernah teu hidup hoyong mere ka emak nalika hidup ngadahar kadaharan anu ngeunah. Pernah teu hayang ngajakan ka kolot nalika hidup jalan-jalan. Emak lain hayang dibere, emak lain hayang diajak